no problem, tidak jadi masalah. Tetapi ruhnya berterbangan menuju Allah, menembus 4 lapis alam, mulki, malakut, jabarut, lahut, dengan menembus dirinya sendiri, jasad, kalbu, roh, fuad, dan sirri. Tembus diri sendiri, Anda tembus menuju Allah, miraj sampai kepada Allah, lika Allah sama dengan Nabi Muhammad SAW. Jempling kau bangun Allah, tah dah yang paham nu kita lain barang gampang banget. Dah anaknya lamun teu dibere mau paham pamere we nu kieu, lain macatina. Rahasia sirri dalam torekat seperti itu. Kalau kita cengengesan, nemu sedikit banyak ngomong pada orang, nanti tertutup, nggak datang lagi. Hadena boga guru na saya manaon, mursyid kamil mukamil, mursyid sempurna. Andaikan guru saya bukan mursyid sempurna, pasti ketika saya lapor, ada apa Jin? Ada apa? Pukul itu terjadi, dianggap terjadi, direkayasa, di blow up dan lain sebagainya. Baik, dikit minal lail. Selanjutnya apa? Wattabi adbarahum, giring orang, bukan giring untuk mencari pengikut, tapi gerakan orang agar mereka menjadi makrifat kepada Allah. Saya baru tahu di Suryalaya juga. Saya menduga begini dulu itu. Ini makanya kepada perguruan tarekat banyak yang gak seneng karena dianggap kultus. Jadi orang itu mengagung-agungkan gurunya. Saya menduga dulu bahwa ketika murid mengagungkan, guru itu senang. Atau guru memerintahkan pada muridnya, awasnya, kudu ngagungkan ke gurunya. Saya menduga dulu begitu. Pantas orang jadi nggak senang. Ternyata salah pandang. Tidak begitu. Jadi, kenapa ada istilah ikhwan? Saya baru paham baru-baru ini saja. Kenapa yang menggunakan istilah ikhwan? Bahkan kadang-kadang kita suka salah menggunakan. Kita punya tetangga 20. Yang satu sama-sama belajar zikir, yang 19 belum. Ini ikhwan, itu bukan. Itu hati-hati tuh. Menyinggung perasaan orang itu. Kalau mau disebut ikhwan semualah. Mereka ikhwan apa? Ikhwan sama-sama bersyahadat. Kalau yang ini ikhwannya 2 kali. Ya ikhwan sama-sama Islam. Ya ikhwan sama-sama bertorikot di satu guru. Jangan sampai ada istilah, oh itu mah bukan ikhwan. Aduh, teteh. Ngalangar tambah teteh Kang. Nah sekarang kita harus tahu kenapa dalam torekat menggunakan istilah ikhwan. Ketika Bapak Haji Harmoko jadi ketua MPR, beliau melaksanakan safari Ramadan. Bukan melebihkan Sukabumi daripada Suryalaya, tapi dari Jakarta jarak Sukabumi lebih dekat toh. Rasional kalau beliau mendahulukan ke Sukabumi. Lalu beliau matur berkunjung ke Pangarsa Abah hari selanjutnya. Beliau mengatakan ke Pangarsa Abah, Abah, saya kemarin sudah berkunjung ke muridnya Abah, Pak Kiai Jejen di Sukabumi. Alhamdulillah Abah. Apa jawaban beliau? Sanes murid, Abah nuju dahar, saya sedang makan, Pak Jejen ikut makan. Kaji ini. Tawadunya seorang mursyid. Saya menasehati diri sendiri dan sesama wakil talqin dan pengurus yayasan. Ulah sok asa jadi raja ikhwan setek. Muni asa urang ngatur jelema, buntang banting, tiap nutu akur jebret. Jangan begitu. Lihat kursi. Saya ini enggak memohon dihormati oleh Pangarsa Abah. Beliau mengatakan, sanes murid. Aduh gitu mah jajan tidak aku murid. Ada dia salah paham. Salah presiden. Jangan salah paham. Beliau katakan, sanes murid. Artinya beliau tidak merendahkan orang lain. Abah sedang makan, Pak Jejen ikut makan. Karena itu muncul istilah ikhwan. Dulur sami-sami diajar. Dan beliau memberikan talqin kepada orang-orang yang ingin belajar membersihkan hati. Tidak membawahi dan tidak menggurui. Tetapi beliau memberikan alat. Beliau katakan kepada saya. Beliau katakan, Jen, lamun aya nu hayang diajar zikir, menta talqin, bere gancangan. Siapa tahu jadi walinya duluan dia. Allahu Akbar. Siapa tahu jadi walinya duluan dia. Jadi kita yang kiai, haji, wakil talqin, boleh didahului oleh ikhwan bodoh. Silahkan dahului kami. Oleh Anda yang barangkali alif batas gitu apa. Itu dalam itu. Artinya orang bukan dibawahi oleh kita. Tapi mereka diberikan alat, amanat dari guru. Ini alatnya. Silahkan terbang sayang. Lakukan perjalanan menuju Allah. Nabi Muhammad dengan Bilal duluan mana masuk surganya? Duluan Bilal. Karena Nabi Muhammad seorang pemimpin. Mana kan itu Bilal. Karena yang benar. Kapaham tak? Jadi guru mursyid bukan sekte. Bukan seorang pemimpin. Bukan kepala adat yang membawahi orang lain. Bukan.
Tapi orang diberi alat, tah bager alatna jung ka Gusti, tah bager alatna jung ka Allah, rabeng ngalarapung ruhna ka Gusti Allah. Ajsaduhum fil ardi wa arwahuhum tahtal arsy, badannya di bumi, mungkin jenderal, mungkin kopral, mungkin menteri, mungkin RT, mungkin kaya, mungkin miskin, mungkin pilot pesawat, mungkin supir beca. No problem, tidak jadi masalah. Tetapi ruhnya berterbangan menuju Allah, menembus 4 lapis alam. Mulki, malakut, jabarut, lahut, dengan menembus dirinya sendiri, jasad, kalbu, roh, fuad, dan sirri. Tembus diri sendiri, Anda tembus menuju Allah, miraj sampai kepada Allah, lika Allah sama dengan Nabi Muhammad SAW. Jempling aja bangun amak. Tah dah yang paham nu kita lain barang gampang bagus. Dah anak lamun teu dibere mau paham pamere we nu kieu. Lain maca tina kitab. Lobana. Wala yatafit minkum ahad. Ulah sok pungkal pengkol deui. Saya tahu di antara ikhwan masih ada yang berani nengan deui wirid kana saja. Geuning pajajan asok ngamalkeun. Saya punya nuktah, saya punya rahasia. Biar itu urusan saya dengan Abah. Pangarsa Abah yang lebih tahu. Ulah capek-capek. Kudu nenyok level jelema jelema. Ieu level naon lamun cara di tentara mah. Letkol, kolonel, brigjen, maijen, letjen, jenderal besar, kudu ditempo. Hadirin rahimakumullah. Masih ada ikhwan kita. Jadi gini ya Pak Jajan sebenarnya. Saya itu pengen yang khusus loh. Dek nyaho nu disebutkan khusus kumaneh mah jampe beunghar lah. Jadi menganggap kalau zikir itu tidak akan terkait dengan rizki. Tidak ada wirid yang lebih khusus di atas zikir. Wala dzikrullahi akbar. Tapi tidak menyalahkan wirid yang lain, hati-hati. Ya, tidak menyalahkan. Tapi tahu bahwa zikir adalah paling tinggi. Di antara semua zikir, yang paling tinggi adalah la ilaha illallah. Subhanallah, zikir agung, alhamdulillah. Kada lamun umum nyebut agung kabatur berarti salira eksklusif, sombong Anda. Hati-hati, iya, dah, mawa diri etana tah. Lamun teu boga bekal kemasyarakatan birokrasi mau urang teh. Subhanallah, zikir agung, alhamdulillah, gung Allahu akbar, gung sholawatan, agung la ilaha illallah. Kurang saeutik ngomongna leuwih agung gitu. Jadi batur geneh urang puguh. Lo sok kieu, asteun eta subhanallah zikir kitu maksudna. Tah, pan kasinggung ajengan sejen. Ai bahan baku tong sok ditalapung. Sebuah pabrik kalau menolak bahan baku maka dia akan jadi pabrik bangkrut ya. Karena taunya jeplak-jeplak orang. Jangan. Balikan deui. Subhanallah. Alhamdulillah. Gung Allahu akbar. Agung la ilaha illallah. Genah. Geraya urang asupkan Asmaul Husna. Oh, itu waktuna geus beak. Beak can. Encan bisi rek balik jeung wae anu marek jeung tihang we heuh. Da sok aya jelema balik memeh ngadengekeun ceramah. Naon sababna? Geus mahi teuing elmuna, teu perlu diceramahan saya mah. Saya atuh mangga. Ikuti. Insyaallah baik. Ya Allah ya Khaliq. Ya Musawwir ya Muhyi. Ya Razzaq ya Qarib. La ilaha illallah. Oh, dengekeun. Asmaul Husna giringkeun, los kadinya. Ya Allah ya Khaliq, ya Allah Engkau Maha Pencipta. Diri saya ini ciptaanmu ya Allah. Ya Allah, ya Musawwir. Ya Allah Engkau yang menciptakan, membentuk kami ya Allah. Ai ma'rifat teh kudu loba teuing rumus, loba teuing teori. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Nah diri maneh coba aji ku sorangan, coba aji. Mang Jejen rek muka kopiah katemong aya naonan? Aya buukan, ieu buuk panjang atawa ponok? Ponok jocong atawa galing? Tong nyiniran sakaing, jocong mah jocong heuh. Jocong atawa galing? Jocong. Lamun diantepan setahun manjangan moal. Manjangan arilang layangan budak bisa panjang henteu. Bisa panjang asal benangna. Panjang benangna aya di mana?
dina golongan benangna dina golongan. Ari buuk ibu manjangan henteu. Buuk bapak manjangan henteu. Di mana golonganana la ilaha illallah. Bakal nyetak Bilal masa kini aku eta jangan. Ari halis bulu lain. Bulu keneh mang jajan kahebos bedi lodong. Alis saya pernah hilang tuan dan puan karena terimbas oleh api dari naon nyebut ai bedi lodong ka maneh. Oh bedi lodong ya pokoknya. Iya gituan. Tetapi alis saya tumbuh lagi. Ternyata tumbuh alis saya tidak sama dengan tumbuh rambut. Kalau alis ada remnya. Buktinya tidak memanjang terus. Kalau terus memanjang pasti repot tukang cukur. Di mana remnya made in Jepang, no made in Jerman, no made in Korea, no made in Tasik, no made in Citerep, no made in la ilaha illallah. Kuku. Tak itu didikan Suryalaya mah makrifat eta kudu halarese. Da kudu mah dipake ku sanagara ieu teh ucuk kasep. Aduh, cing atuh aya nu mang nepikeun euy ka beliau. Mun nya pengasabah kudu ngosol-ngosolkeun proposal. Mun hayang cager ieu dunya, hayang cager ieu Indonesia, omit kalbuna. Hayo he ngomong biraahna kemulia, biraahna kemulia. Kemulia di mana? Di hatena re Allah. Jadi kuku manyangan henteu. Di mana golonganana? La ilaha illallah. Untuk sudi ngadenge ajengan jejer teh kitu cenah sok ngacaprak ngomong lain ngacaprak saya mah keur diajar makrifat. Kadal dikitukeun pan eta ya nun paeh nya hareupan teh. Kan ihfaiyah tuan hukumnya. Nun mati menghadapi ta ihfaiyah. Jadi harus panjang dia. Hontok. Ulah-ulah teh enggak ngomong gitu. Dah. Diajak legek mah saya sok lebih legek. Lungguh teh sama yang ngamakeun tambeh we hormat teh ka maneh. Dicek legek na jajan mah tuh. Saya kira apal kelas maneh teh kelas naon. Ya. Hontok. Pernahkah Bapak melihat seorang bayi yang giginya sudah tumbuh di dalam perut? Belum, pasti orok maka dah lemong ha. Lalu giginya tumbuh atau tidak? Memanjang atau tidak? Setelah tumbuh kira-kira sesenti terus manyangan hendak. Kalau gigi ini terus memanjang bagaimana saya? Di mana remnya? Nah, wah, kadinya si horeng la ilaha illallah di Suryalaya. Tapi bacaan dengan ganyaran. Daek mun diganyar, daek ngantaran dengan ganyaran. Hah? Teraneangan ganyaran kumaha atuh? Ya Allah ya Karim, urang nyamut ngagarap sawah, urang macul belut bijil tewak tong. Beres paculeun. Kita datang ke sawah mau menyangkul tuan, tapi ternyata ikan belut keluar. Apa tuh belut di sana? Tak tahulah. Hanya belutlah. Belut di sana. Lamun urang ka sawah rek ngala belut, menang belut. Paculeun beres. Gitu. Ya mah ilmu ajangan Citunggu ya. Hei. Jelema diajar torekat mah dikirna teh ibadahna teh lain neangan ganjaran, neangan atuh, hayang tobat, hayang syukur, dan neangan ganjaran mah ewa, ai ganjaran teh kulian, uyuhan hutang gede hayang dikulian wae. Datang ka warung mawa duit 5.000, ku tukang warung teu dibere kerupuk-kerupuk kacang. Tukang warung goblok tolos ya aing mau duit 5.000 teh dibere kerupuk-kerupuk kacang, pan dikana hutangkeun. Punya ibadah ke Allah sedikit hayo hayang dikulian, tah lamun teu ka Suryalaya, jajan teh termasuk bargeuning teh bargeuning bisnis jeung Allah teh.
Kunaon ajangan jejeun make getol tahajud nyeri hate ku mitoha. Begitu mitohana bagor pre tahajudnya. Kunaon ajangan jejeun mun getol tahajud pan sawah nu lebak hayang ka bedag. Geuning ayeuna pre tahajudna ajangan pan geus kabeuli. Eta ngaranna tahajud gantar, ngaranna tahajud gantar. Rek ngalajamu jauh make gantar. Lamun jamu geus beunang gantar di. Lamun teu diajar ka Suryalaya urang bisa jadi jelema kitu. Alhamdulillah. Min. Tambah deui. Ya Raqib ya Syakur. Ya Aziz ya Ghafur. Ya Rahim ya Mumit. La ilaha illallah. Kadinya deui beras nanti mana teh meninggal. Kuring rek nanya ke sararaya, ya Allah tadi teh deket atau jauh? Deket. Yakin Allah deket? Teu ragu-ragu? Bisa dirampak ku leungeun? Bisa ditenyok ku panon? Bisa didenge ku ceuli? Bisa diangse ku irung? Bisa diletak ku letah? Bisa dirabak ku kulit? Kudu kumaha atuh? Tuh tanya dengekeun sia murid Suryalaya mah ngajawab miheulaan ajengan. Kudu kurasa, kudu ku nya eta make la ilaha. Si horeng eta teh alat paragi papanggih jeung pangeran. Saya ge bingung tiba heula lamun ngabahas ru'yatullah, ngabahas liqaullah, ngabahas Allah qarib, ngabahas Allah mumit, ngabahas Allah deket, ngabahas Allah Muhid, ngabahas Allah Wahid, ngabahas Allah Ahad. Tiba heula ge bingung, mantak ngomong ka jelema teh ditakwil-takwil. Para hadirin sebenarnya yang dekat kepada kita itu bukan Allahnya tapi ilmu Allahnya. Aduh, jelema unggul, iya Pak Ustaz. Padahal salah teh. Hadena jejeun ku Allah. Ditepungkeun jeung lautan tanpa tepi. Ditepungkeun jeung Hadratus Syekh Guru Agung Pangarsa Abah. Jejeun pahameun malah wani ngabahas ayeuna mah saya. Allah deukeut teh kumaha? Allah ngahiji teh kumaha? Allah muhit teh kumaha? Terangkeun tong. Oh, jadi loba pigaweun maneh mah. Kungsi ulin ka Pangandaran. Aduh, cek Haji Tati aing disebut euy. Kungsi ulin ka Pangandaran. Aya laut eueuh di ditu. Di laut aya laukan eueuh. Ari tukangeun lauk naon? Cai hareupeun, katuhu, kencage, luhureun, hanapeun ge. Jadi eta lauk jauh teh jeung cai. Henteu. Deket jeung cai. Deket jeung cai deket. Paina ma tuwallu fatamma wajhullah kamana nyang hareup maneh papanggih jeung Gusti Allah, papanggih jeung Gusti Allah, hareupeun Allah, tukangeun ge Allah, katuhueun kencaeun ge Allah, luhureun ge Allah, hanapeun ge Allah, la ilaha nikmat papanggih maneh jeung Gusti. Lain kudu papanggih ka tenyong ngaring kiwik atuh murtad. Alhamdulillah. Wasi'a kursiyuhus samawat. Allah mencakup langit jeung bumi. Ngalogatan korsina tong kursi tina beusi tina kai. Tapi Allah mah keberadaanna mencakup langit dan bumi. Tos para wargi sadayana tereh beres ngaji. Urang sararea ku Allah dipiwarang ngamalkeun rukun Islam. Rukun Islam nu kahiji adalah syahadat. Memperkuat syahadat antara lain adalah nu utama kudu ku zikir. Jadi pembahasan tarekat jangan di luar. Seakan-akan di luar ilmu yang ada, jangan. Pembahasan tarekat adalah di dalam rukun Islam, pribumi dalam rukun Islam. Pribumi dalam rukun. Aya penyakit dengki dina hate. Aya penyakit dendam dina hate. Ari Allah suci kotor. Ari surga suci kotor. Ari Allah jeung surga narima nu kotor moal. Ari urang kotor suci. Jadi kira-kira urang ditarima moal ku Allah. Ditarima ku surga moal. Ai tempat di ditungan aya sabaraha?
Dua kahiji surga kadua neraka. Jadi lamun ditolak ke surga merenan ke mana? Wilujeng. Kenapa ketawa? Paham? Tempat di sana hanya ada dua tuan-puan. Surga neraka. Kalau tidak masuk neraka pasti ke. Kalau tidak masuk surga pasti ke surga. Itu suci apa kotor? Menerima yang kotor apa enggak? Kita ini kotor apa suci? Kira-kira diterima oleh surga apa enggak? Kalau ditolak oleh surga berarti kita pantasnya kemana? Jadi kita ini calon? Tak gitu. Riwah jelema para kiai dengekeun sia ajengan jajan keur ngaji si horeng Ikhwan Suryalaya teh calon ahli neraka hungkul. Ulah sok resep disanjung ai jelema ai disanjung teh budak leutiknya ha. Hayo resep dipuji-puji dipuja-puja. Moal maju ente. Mending kieu. Ilahi las. Op sama ka diteruskeun. Da teu nyaho artina panah. Nun Gusti abdi teu pantes asup ka surga. Jadi pantes abdi mah kana. Tuh. Ya Allah, saya tak pantas masuk ke surga. Jadi saya pantasnya masuk ke neraka. Cek malaikat atuh kitu mah urang borgol we sia. Fahabli taubatawah ghafir dunubi. Ya Allah, saya memang bukan calon ahli surga. Saya akui bahwa saya calon neraka, tapi saya tak sanggup masuk neraka ya Allah. Saya tahu penyebab saya masuk neraka karena saya banyak dosa. Karena itu aku tahu Engkau lautan ampunan, ampuni dosa kami. Mending aku calon neraka. Di dunia loba tobat ibadah, engke di akhirat tulus ka neraka. Dengekeun tungtungna yang ngomong. Dengekeun tungtungna yang ngomong. Omongan ieu jetu Pak. Batur ningali orang-orang tarekat tawadu runduk ngaku ahli neraka, batur bingung. Terus kene kadinya berasna tahadus binikmat karomah pangarsa Abah. Jadi loba nu diajar zikir. Geuning ajengan jajan teh ngaku calon neraka. Pantar kitu ngaku calon neraka piraku urang henteu meureun kadinya mikirna jelema. Kene tong dibahasakeun nu kitu nama. Tibatan jelema ayeuna nepakna da calon sur. Teningkatkan ibadah, teningkatkan tobat ka Gusti Allah, maka di akhirat tulus ka mana? Jadi tulusna ka mana? Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Terakhir tadi ira beresna. Anu ngomong ka anak kodok ajengan kodok. Rek nanya heula ka guru-guru ana ieu cara reukeut. Tadi mah guru ilmu politik, guru bahasa, guru internasional, guru antropologi, sosiologi, psikologi dan lain sebagainya. Bieu mah pangarsa 2 jenderal urang. Guru-guru kuring. Ayeuna rek nanyakeunna ka para kiai ana. Pangarsa Kiai Asrori dari Bojonegoro, Al Mukarram pangarsa Kiai Haji Abdul Gawas dan yang lain-lain. Apa ada nama neraka yang namanya well? Kiai Ayi. Gitu. Kiai Bandung, Kiai Suryalaya, sorry ya. Lihat, Suryalaya sedang mencerahkan ini. Ini didengar Bu oleh ribuan orang di radio Al Inayah. Terlalu kental di Indonesia termasuk Jawa Barat bahwa wailun itu apa? Nama neraka. Makanya kalau mau jadi calon harus tahu. Kok calon nggak tahu? Kamu calon suami si anu pasti tahu dah. Kahiji jahanam nu kahiji, kadua jahim nu katilu. Jahim ayo maneh teu ngomong. Kadua jahim nu kadua, katilu hutomah nu katilu, kaopat sair nu kaopat, kalima naon? Sakor nu kalima. Kenapa poho mah teu jelema teh heuh. Ulah-ulah teuing. Kagenep lazo nu kagenep. Katujuh hawiyah nu katujuh.
Maaflah tuan-tuan, ternyata wail itu tak terdaftar. Kumaha tuh ajengan teteh geraya hadena diajar zikir. Dana di kitu bare tau mah. Diberek ti Allah melalui karomat guru. Wailun mah kalimatuz zajri, kalimat nuduhkeun cilaka. Budak leutik ngaheureuykeun wae peso ceuk indungna, wailul lak cilaka maneh. Budak mawa motor lompatan tarik teuing, wailul lak cilaka gracia. Budak kalakah ulin dina jamatan, bari suku tadi tempelkeun, wailul lak cilaka maneh. Pawailun mangka cilaka gitu. Di dunia sangsara, di dunia loba pasea, di dunia loba musibat, wailun ieu teh ucu. Yo, pencerahan yo. Wailun. Hirup sangsara wailun, hirup loba pasea wailun, hirup repek wailun. Kunaon make jadi wailun? Musolin mah ngan sahun. Di mana-mana jelema salatna sahun, maka eta jelema wailun gitu. Tuh jangan Yasin jago ngaji anu nyaho santri Banten teh. Dibere poe ieu ti pangersabah ya. Allahu akbar. Wailun teh cilaka. Kunaon aing hirup menang kieu aing teh wail. Naon sababna? Sabab aing sahun. Nah naon ai sahun teh? Bukan hanya waktu sholat hati melayang kemana-mana. Bukan sahun itu. Saya sekarang baru paham didikan pangersa Abah. Sahun antara lain tidak berpihak pada sholat. Lebih berpihak pada kesenangan diri. Nah keur sholat inget kana daang, keur daang inget kana sholat. Sahun. Keur gawe inget kana sholat, keur sholat inget kana gawe. Naon? Sahun. Datang waktu sholat belum punya wudu. Sahun. Anda diundang oleh wali kota, bupati, oleh gubernur. Dijanjikan jam 8 pagi harus sudah hadir. Maka Anda datang. Datang. Jam 8 kurang. Kenapa? Takut marah Pak Wali Kota, takut marah Pak Bupati, takut marah Pak Gubernur. Malu saya tidak disiplin. Oh udah dikasih waktu tapi masih ngeyel. Udah dikasih waktu masih lambat aja. Allah memberikan waktu. Lihat didikan Hadrati Syekh Pangersa Abah, tahadus binikmat. Saya sedang mencoba sekarang menggerakkan Jawa Barat ini. Terus nepakan ilmu eta. Supaya jelema siap memeh datang waktu sholat. Supaya ndak sahun. Kalau saya melihat Hadrati Syekh Pangersa Abah, sebelum datang waktu sholat, sudah siap dengan sucinya, sudah siap dengan pakaian kebesarannya. Kenapa? Karena mau menghadap kepada Sang Maharaja Dzul Jalali wal Ikram. Begitu datang, Allahu Akbar, pintu dibuka, beliau sudah ada. Ini didikan pangersa Abah, robitoh kita kepada beliau yang sering terputus. Aya keneh nu sok akhir waktu salatna. Nu mana jelemana? Sahun teu. Nuturkeun guru can hayang kitu. Can hayang teu. Pirang-pirang aya keneh kahayang. Daripada kahayang-kahayang acan. Ayo pulang dari sini kita semua di kampungnya masing-masing menjadi pelaksana salat fardu awal waktu berjamaah. Salat fardu awal waktu heula. Salat fardu tu berjamaah. Bagusnya di masjid lu. Pak Jajan jangan melanggar fikih. Perempuan itu lebih baik di rumah. Kok kenapa di masjid Pak Jajan? Baik, saya jawab. Saya juga sama pengajar Fathul Muin. Saya tahu kenapa wanita lebih baik di rumah. Kalau di Taif yang perempuannya nggak pernah keluar rumah. Di pasar awewe, di kantor awewe, di kebon awewe. Mangka sholat lagi entong di masjid. Sababun keluar bisa jadi fitnah, bisa dirontok batu. Ari di Indonesia ka pasar dikencarkeun, ka sawah dikencarkeun, numpak ojek ke mana-mana, liar waktu penting ka masih gitu ulah. Ijtihad besarnya Hadrati Syekh Pangersa dalam fikih. Dengekeun da ieu dinya. Ayo mana? Tong sok kaku ari hukum aya maslahul elah. Ya, selesai zikir laksana, selesai salat laksanakan zikir la ilaha. Zikir jahar, zikir khafi, insyaallah dua alat yang luar biasa ini akan menuntun kita melaksanakan mi'raj rohani menuju Allah. Allahu Akbar. La ilaha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.